Terus ayeuna maneh teh tong waka bobogohan, fokus lah diajar, ngaji, ngaramet kayak gitu. Hari si Abah kemana? Aya mah di luhur. Bukan naon? Henteu. Buru atuh maneh teh. Henteu ah. Ih, mamu. Keluar dulu atuh si Abah na. Abah! Ayo. Oh, ya. Rek naon nyi? Eta ka bogo abi rek ka dieu. Iraha ka dieu na? Eta ayeuna keur di jalan. Mun sok atuh titah ka dieu da abah ge hoyong penak. Ah, anjing euy aya acara ya. Ulin euy. Lumayan lah. Kalau itu maneh mah boga ka bogohna. Bukan araya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, di mana Ujang teh? Di Bungbulang lah. Tapi gini. Ya calik lah. Mangga wae. Peryogi naon teh teh? Iya, Bah, abi teh bade ameng we ka si Neng. Tah, iya ka bogoh abi teh. Oh nya. Da abah mah teu resep Neng teh bobogohan alit keneh. Lanceuk Neng ge can gaduheun kabogoh. Nah, kalau teh itu. Teu kumaha? Terus ayeuna mah Neng teh tong waka bobogohan, fokus lah diajar, ngaji, ngaramet kayak gitu. Oke, Muhun atuh.